Di pikiran teh hayang kawin win win win, hayang kawin. Sekuat geuninganan hayang kawin. Iraha atuh iraha hayang kawin. Astagfirullah. Mana teh era jelema kolot oge da sok hayang aya kawin. Tadi kurang dititah naon? Burung titah ngasurkeun seuneu. Diasurkeun henteu? Sabodo teuing da kabakaran imah mah ieu aing. Teh urusan nu penting hayang kawin. Uga kolot teh bisa dipercaya meujeuh-meujeuh pantar kieu mah cinukduk ke dipikir hau. Geus teu kuat geuningan mah nandangan. Baik mah. Ngampih mah. Ngampih mah. Ya naon nya? Era aku batu ustad. Mana ustad? Pesantren kita pesantren. Eta leuweung oge meuni. Tuh ka tukangna pesantren ngampih era. Wah. Pantar kieu mah kudu lagi ngome tasbih. Wah, naon tasbih ome da peuting bagian tasbih mah.